sagala duit batur. Urang mah yakul. Yakul kumaha ieu teh Cuneng? Urang mah yakul. Korupsi dana haji. Cuneng arek ka mana? Arek di si kokom, arek di si lada. Urang mah butuh jang balanya. Yeuh hudang Cuneng. Ih jelema teh Cuneng. Bodo amat teh. Bagian sok belitan kepada rubuh oge. Aduh, kumaha ieu teh usaha teh anu mayar jeung nu ngahutang nying kalaka gede keneh nu ngahutang. Loba duit di luar, giliran arek balanya meuni eueuh duit teh. Ari kieu carana mah jigana mah bangkrut usaha teh. Nu boga hutang oge, teu boga pikiran jang mayar. Kadang kudu diudag-udag, mending diudag teh mayar. Kadang kalaka loba alesan. Alhamdulillah menang duit yang aya token jeung beli kadaharan di ngadangeunah. Tah sia Iroh menang duit teh. Naon ieu teh main rebut-rebut sagala duit batur. Kapan mana inget tekana hutang teh cara nginjem na hutang ai pas giliran mayar we hararese. Heeh, urang ge inget tapi kayak heula atuh eta mah di si kokong yang bayar token. Bodoh amat, arek di si kokom, arek di si lada, orang mah butuh jang balanya tuh. Tinggal di warung urang geus kararosong kedeung ge bangkrut. Heeh, kayak heula eta mah yang bayar token heula di imah urang pareng listrikna. Bodoh amat, orang mah nyokotak urang nu jadi hutang. Cuneng, balikkan duit urang. Ah, Cuneng. Cuneng. Mampus siap na batu na Cuneng maneh. Main sorobot-sorobot gitu batur sih. Cuneng. Cuneng hudang Cuneng. Cuneng. Hudang Cuneng. Cuneng hudang. Yeuh hudang Cuneng. Ih jelema teh Cuneng. Ah bodo amat teh. Yang penting mah duit urang we aman. Tapi karunya oge nya jelema teh. Bagian udik-udik kos kitu oge. Mainna pernah bager ka urang. Bagian sok belitan kepada rubuh oge. Cuneng, Cuneng hudang Cuneng, Cuneng, hudang yeuh, Cuneng, hudang, hudang Cuneng. Cuneng, maneh teu nanaon? Maneh saha? Maneh saha kumaha ieu teh Cuneng? Cuneng. Saha Cuneng? Waduh, kunaon jadi gelo kieu jelema teh akibat labrak tiang sugan bieu. Cuneng, ai maneh kunaon Cuneng? Itu geus. Ai maneh saha? Ai urang mah iro, maneh Cuneng pan? Cuneng saha ya teh? Urang mah yak
Yakul kumaha ieu teh Cuneng? Ulah mah Yakul korupsi dan Anjing! Cuneng kemana, Cuneng kumaha? Aduh, kudu jadi gelok gitu eta si Cuneng. Sagala ngaku Yakul. Emang sih di Republik Kupu Papa Kementerian Agama malah jadi sarang korupsi. Aduh, si Cuneng ke mana deh? Si Cuneng ke mana nya? Aduh, si Cuneng jelema teh tamat. Jadi gelokos gitu, mana ngaku-ngaku siap wah. Cuneng, mana ini dia? Cuneng, hayu ayeuna mah urang berobat tambah kuat. Ambil saja. Oh, sia mana? Goblok. Goblok sia Cuneng. Oh, sia mana? Goblok. Cuneng, ayo mana kunaon? Padahal mah bener ya, Bang. Suganteng. Kumaha sih? Padahal seri, Suganteng. seri. Mulai talap deh. Untung lain iya. Cuneng, udang. Udang, Cuneng. Cuneng, mana teu nanaon? maneh saha? Maneh saha kumaha ieu teh Cuneng? Cuneng, saha Cuneng? Waduh, kunaon jadi gelo kieu jelema teh. Gara-gara nabrak tihang eta sigana ieu. Kurang. Dikalah. Enggak. Tiga. Aduh, nah jadi gelok gitu si Cuneng. Kalah. Aduh, si Cuneng ke mana dehnya? Jelema teh jadi gelokos gitu nya. Ngaku-ngaku siapun. Aduh, si Cuneng ke mana nya? Jadi gelokos gitu jelema teh. Mana ngaku-ngaku siapun. Ning maneh di dia Cuneng. Cuneng, hayu. Mendingan maneh urang berobat heula Cuneng ambek kaget. Gitu. Gitu kan. Tiga. Aduh, si Cuneng ke mana nya? Jelema teh jadi gelokos gitu. Wah, mana ngaku-ngaku siapa deh. Cuneng, mana ini dia? Cuneng, hayu ayeuna mah urang berobat tambah kuat. Ambek kaget. Tiga. Goblok sia Cuneng. Allah sia maneh. Goblok. Goblok sama